Ujang Neng anak emak nu dipikannya aku emak. Ari nu ngaranna kolot mah geus teu kudu ditaroskeun deui dina masalah kanyaahna kanu jadi anak. Tapi dina danget ayeuna emak hoyong naros teu kurang teu leuwih kanu jadi budak. Ngan saukur hayang naros. Pernah teu hidup nalika meunang kabungah inget ka emak. Ujang Neng anu dipikannya aku emak. Pernah teu hidup hoyong mere ka emak nalika hidup ngadahar kadaharan anu ngeunah. Pernah teu hayang ngajakan ka kolot nalika hidup jalan-jalan. Emak lain hayang dibere, emak lain hayang diajakan. Emak ngan saukur naros kanu jadi anak. Ujang Neng pernah teu hidup nginget-nginget mangsa ka tukang. Dina mangsa hidup diajar leuleumpangan. Dina mangsa hidup diajar cumarita. Dikekelek ku emak, ditatap, diusap, digalentoran, diciuman. Emak lain hayang dibalas kanyaah emak ku hidup. Emak ngan saukur hayang naros. Ujang Neng anu dipikannya aku emak. Pernah teu hidup inget ka emak nalika hidup keur ngadua. Pernah teu hidup ngaduakeun emak jeung bapa hidup. Ujang Neng anak emak anu dipikannya aku emak. Doakeun nya. Doakeun inung bapa hidup. Inung tunggul rahayu. Bapa tangkal darajat. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira.